Abang Jagung teh. Guys, kita lagi janjian sama Bang Jagung di pemancingan di daerah Kopo Sayati. Tapi Bang Jagung belum kelihatan, kayaknya kena macet guys di Kopo. Dia tidak tahu guys saya sudah ada di sini. Hari ini memang jadwal free-nya dia untuk berlibur, tapi kita ganggu guys. Kita ganggu. Tadinya dia mau mancing sendiri guys. Coba kita sedikit kacaukan liburannya guys. Kita tunggu dia marah tidak guys. Oke, kita tunggu Bang Jagungnya guys. Bang Jagong sudah datang guys. Dia tidak tahu guys. Ini sebenarnya jadwal liburan dia guys, tapi coba kita kacaukan liburannya guys. Masalahnya saya ditinggalin guys sendirian. Ini Bang Jagung. Saya nunggu udah 1,5 jam di sini guys, nunggu dia. Oh ternyata dia sama Mr. Cilok guys. Marah nggak ya dia? Ini masalahnya jadwal liburannya dia guys. A few moments later. Ya guys, kita samperin dia. Ngambek. Doakan guys supaya Bang Jagung tidak ngambek. Doakan guys. Ngambek sih kenapa guys. Pantaunya ditutup deh. Bang. Guys, ngambek wah. Hah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Kayak di dia goblok. Aing nyumput sia teh goblok. Abi nungguan di desa jam setengah. Masih ya goblok aing teh urusan jeung sia goblok. Aing teh harus liburan. Aduh. Kalau aya jelema yang ngaganggu yang naon. Ganggu wae goblok tinggal sia teh lihat. Hah? Aing anu kelewanan eta. Lewang ieu. Duh, mentang-mentang punya teman baru. Sia sarwana teh nyaren goblok. Anu dikeun wae. Cepat di sini kuno eta. Oh, jadi sama teman baru. Teman baru nanda sia. Gak gua aing yang nguling gua bakalan aing. Yang liburan. Wah, Abi ditinggalkan di mah. Tadi kayak mah abang eueuh. Nyamper tadi kayak mah abang eueuh cenah indit. Rekam nanyakeun ka imah ka ditu. Nya. Nah, tuh goblok bertanyakeun. Ya euy dituduhkeun atuh. Eta kok kumul masih bawa kok kumul masih kurang. Awet. Guys, ternyata dia sama temennya guys. Ini Mang Cilok ternyata guys. Kuliah heula abi ya. Holiday cenah guys. Lu mana meuli Bandung tadi teh? Iya. Iya, itu mah. Lain tomat. Coba lihat ah. Sia sapa? Goblok sia atuh. Abi tadi bawa Bawa dari bawah sia ada salah. Wah, muturkeun sia sapa goblok. Bang ngiring. Kalau aing mana rok aing? Ini dari waktu jadi aing gak lepeur dia itu. Sia. Yes, dibawa. Yes, Abi ngiring. Yes. Sia nuturkeun tapi jarakna kilometer jeung aing goblok. Sakieu. Sakieu goblok. Sakieu. Ayo guys, kita ikutin. Ayo, sia naon atuh deui. Masuk.
Asik-asik ngenteng lah, goblok ngenteng lah. Tah. Banget aing ngadat goblok geus setan. Dan nutur wae orang. Iya, Bang, balik ke mana ieu? Naon? Balik ke mana? Ka Australia. Pahin kopo. Pak Ausri Kopo. Sia. Aing tah yang senang hirup teh. Hayang nutur, hayang tenang, pikiran jeung usah konsentrasi. Ai sia juga aya di dinya we dihareup. Aing teh duaan dari teh ini teh jeung si Cilok nu kebaturan. Udah abi batur. Masih ya, lain urusan aing goblok. Ku batur kajedog geus juga. Hayang batur itu tuh sapi aya kene, doma aya kene. Baturan ku sia. Poe abi tinggal abah nabuh. Udah salah. Salah. Tuh jeung salah mana tuh. Imam batur. Imam batur. Oh, goblok kasih mentok kasih ke mana itu? Imam batur, guys. Salah. Salah. Iya goblok teh. Ingat dagang kain goblok. Sia nu nutur wae tuh dah. Teu siap wae tutup pangan. Yang nya nu kieu. Tanggal beak. Kan yang teh era ku batur tinggal ya siap bro. Balong kenu alo balong mah kabege. Teuing teh nyaho. Nya nu bukan mah jelema mah nya sia teh. Toke. Naon atuh nu nutur wae sia goblok. Era ku paong teh. Oh, nu paong. Mana laguna? Oong indah sekali. Tuh. Ya, anu nutur ya daramang. Alhamdulillah, Bos. Saya teh krotok ketan teh loba teuing. Berapa ya? Krotok enggak ketan. Alhamdulillah. Paong. Tuh, tingali. Aing teh kepangihan jeung nu kasep nu ganti Jetri juga di kitchen. Sia nu nutur wae sia teh Ahmad Jani. Wah, balik. Oh, anu libur pisan. Era kopong tuh si kali batur mah tuh. Serius rek nguseup teh. Aing teh mung tutur-tutur ku sia. Ayeuna sia nuturkeun. Liar ka aingna. Abah mana upana? Tong mentok. Tong kopan aing ku kodako ge narolo teh nyiuk lauk mah. Tong kudu ku eupan aing mah namang a. Punten gogorokan si goblok nu nutur wae. Heeh, ya. Mana? Alhamdulillah. Mana wae tuh? Balik. Aing mah panah ge moal kudu kitu. Udah ge kurban. Tahun kemari tahun kemari teh pan anyar kene jatuh 2 bulan 3 bulan atuh. Satahun kemari setahun jadi pemancingan itu pemancingan anu aya di tukang kopongan hiji-hijina ieu nu ngeunangeun di Parong Paong. Nah, Paong ge umajak ka Bang Jagung ka dieu silaturahmi urang nguseup. Di dieu mah laukna ge insyaallah marulus, aralus, pokona mah Mang jeung kadari we. Kirop teh laukna. Bulan. Kirop. Nu modar mah sia teh siang geus sepatuna ku Allah dicanak sia teh. Nya hirup atuh mah nyar nguseup naon atuh teh kaitan opai mah. Ya Pak Ji. Saya Pak Joong. Pemancing tapi wajahnya juga kicen. Kung si siang teh yang tah. Dia kai lain teh. Oh. Mal balik. Mal balik. Alamatnya di mana, Pak Haji? Alamat Pak Joong ternyata di tukangan
Kopo, Taman Kopo indahnya. Kampung Kiara Condong. Jalan Mahmud. Oh, Jalan Mahmud, Kampung Kiara Condong di Desa Rahayu. Hadiana nyaho teh ayeuna hadiana. Loba. Cuma ini carkeun. Nya domba atuh. Pemancingan leutik tapi ada nama jadi mah tiket BPJS hadiah Sultan Bedag. Kalau ratu yang mah tak apaleun nya teh paong. Ajakan atau guys yang lain-lainnya. Nah, guys buat pemancing yang dekat aja dulu. Yang jauh mah mungkin ya insya Allah datang juga ke sini ke balong pemancingan Paong. Pokoknya aya nomor teleponan di dieu nya. Tah di dieu tah. Tah di dieu nomor teleponana, nomor telepon panitiana, nomor telepon Pajong aya di dieu. Ya, anu teu kengeng teh nyaeta nganggo silet nya, anu dilarang teh kroto mah bebas. Esen bebas, nu teu nganggo teh cutter. Silet, sepancing eta senjata-senjata tajam lah teu kengeng. Mari kana laukna bakal teu aya free kelaukan teh eta. Subscribe, like, and share di komen di PDP General Family. Wal boleh. Kapecan saya mengesep teh hiji dua tinung, benernya sungkem kan jadi inung, kado mitoha. Oke, berituna RT jeung RW kudu nyaho. Tah, ulan. Teu sudi goblok ti sia mah. Penting mah aing make esen belewa. Silakan teteskan ke sini. Ke sini. Ah, bukan ya. Eta mah kana hulu kade. Sabaraha tetes, Pak? Nah, lihat kumaha aing we hiji, dua, tilu, 4, Kumaha 5. bisa anu nanyakeun batur. Disangut bang itu bang? Ulan. Disangut segitu? Teu disangut ku siahakan. Mana ningali? Ieu teh pantes teh dalin menang mentas teh, menang majeg. Sakuda liar eta teh. Mah gak sia. Tuh. Iya teh sia teh di Tasik mah juara. Moal balik guys, belewak susu teh guys. Nah, mancing teh pan hiburan, teh kudu serius Pak, nyabannya. Saya teh lauk ke diana telek tunang nanti nyaho urang ngawan gaib saya teh. Kadang kudu seserian ngusep teh naon saya teh. Jorempe we bararaeud. Sarua we urang ge. Ngobrol jeung ramana Pak Haji. Aman teh sing ramana Pak Haji, Pak Haji teh orang reuwas. Keung apa? Lain keung deui saya teh reuwas. Kasepuhan eta teh di dieu mah. Urang juga ngagas gitu teh. Untung Pak Haji kan legok tapak genteng kadek ari kolot mah. Geus naon kaungku ku ilmu, kadidiku atikan, kolot mah legok tapak genteng kadek. Jadi teu gerebes gedebus. Ari kolot mah eces jentre atau pertela setik musik untuk pondok bontok. Singkat pada tepat eta bahasa kolot mah. Hah? Emang lamun ngomong gitu dalang? Kapan tukang baskom besok ngomong gitu, mana tengah orang payu dagangna. Keren sih darah baskom. Emberit teh. Mana? Besi rongsok. Aki nini bekas, nini bekas. Di Jarwal eno. Mana yang nyawa ieu teh naon cing? Ayo. Lah, kacapi saya teh. Anarkis jimat anarkis. Basa mah mulung Tanjung rebuna. Waksa harita nu remis keneh. Harita keur kakandungan ku hidup. Tah itu teh. Ting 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 ting. Anarkis jimat anarkis. Basa mah mulung rongsok ti tatangga. Tah eta. Lah, Pak Haji seuri teh tadi mah bae udah serius Pak Haji teh. Ieu ngurus di kantor, ngurus di mana pekerjaan. Capek di balong seserian teh. Mikir mana mah. Balik ka mana Banten pemancing mah di dia mah bunga kabeh. We teu ngagoler geus mani teh. Aduh, 450 teh nya. Can kedi, can rokok, can mie. Ajig mun dibalikeun kana bea sakarungeun goblok. Tapi isu teh ka balong deui. Apa itu namanya? Kabeh lin abah-abah. Aing macan huisan kabeh mau maleureunt ti balong. Sepanjang aya di dunia aya balong, mancing terus. Ieu mancing teh aya edukasina lawara teuing. Hayang nyaho mancing manfaatna. 90.000 juta jelema anu balaleunghar tina pamancingan. Timiti alat pancing, jual beli.
Terus tina kenceh, tina kenur, tina naon segala rupana. Jeung kabayang ku sia lamun lauk teh dialaan di Citarum atawa di ditu Cirata. Pagelek-gelek si teh lauk teh. Tuh. Tuh, pokoknya mah eta loba manfaatna mancing teh. Oh, emang sih. Jadi masih kene. Mang itok, geser. Mang itok, si teh mang dekok, mang dekok. Utun dekok baheula kan ngacapi. Tah. Namun ku dangdut teu bisa. Karena teu bisa ku dangdut paling lagunan beda. Beda lagu dangdut. Suamiku tergilas dam truk eta. Janda bodong, aya janda kalogok lodong. Janda bodong, urut tukang odong-odong. Tuh si teh. Ngalagu teh kararitu anu ku hamil dulu deh. Gara-gara enggak ngaji sama mamah dede. Kesel aing teh dah, kasia. Jadi aing nyanyi ke mana karep ya. Oh, dikesal ka abi. Sia anu nutur wae tuh. Pamajikan aing jeung budak aing tara nu nutur. Bisa kapareun ya. Sia bieu ti mana? Bieu nanyakeun bieu ka mana? Aing ka. Google Map. Ting sumpah orang tanya mana dia sumpah orang. Google Map sama nyahok gitu. Oh bocor, sia kemarin ngobrol di imahnya mananya. Masa orang nyebutkeun ada ka dieu ka Pak Joong, ka Pak Haji Opi. Aya sia gigireun teh. Jadi sia teh anjir mata-mata penyelundup sia teh. Aing teh yang nikmat, aing teh hayang duaan jeung kieu tanpa kamera. Sia datang ka dieu nu nutur koplok. Sia teh. Jadi aya dokumentasi. Dokumen sia teh. Tuh era ku baru dak sia teh. Mahasiswa menena teh lawar teh. Amak abi geura gara-gara dituturkeun. Moal balik. Mal balik. Moal balik 7. Ah 7. Sesuai aja kelahiran orang. 77. Ulang. Tinggal ya, ada doa indung urang moal ka mana pasti ke anakna tuh. Dina teu meunangna eta mah lain musibah, tapi kan mancing harus profesional. Tuh, cek Pak Haji Oong oge. Mal balik atau mun balik mah geus jadi ustad. Burusut we Pak Ong tuh. Proses teh naon? Ulah, Pak Ong mah tuh profesional nyaah ka pamancing. Tuh, borosot tuh teu dipilih teu naon, awak teh belenyeng we. Dipiceun. Tong digugulok. Bos dera. Alah, mari teh Prabowo. Alhamdulillah ya hibar juragan. Sawalerna. Hapunten abi video call-na kieu ye nagog ye juga bade setar lumpat. Biasana kan sareng bos abi video call nu di imam menuju di mimbar gitu. Duh, Bos. Siap, Bos. Mohon, Bos. Mancing biasa, Bos. Amin, amin, amin.
Nah, nama tuh. Tinggali tuh disangut tuh. Tuh. Ngaganggu wae da maneh mah tuh. Itu, bae kumpul geus kabor mah teh. Isu-isu we. Naon? Paji saha? Paji. Digugu teuing nya keur nguseup atuh. Bodoh. Saha? Apa Paji? Kan yuk makan gaji apa Paji? Aja nguseup. Ente ke pengiringan. Paling babetkeun sa ieu. Kahareup ya. Jejer. Keung aing teh. Pak Haji, aduh Pak Haji. Yang sebat haji mabrur gitu deh Pak Haji ya. Dia tuh mancing Pak Haji dah, setengah haji setengah mancing gitu ta. Aku suka gitu we. Iya Pak Haji, alung-alungannya biasa Pak Haji. Iya. Kita kocokan kedua di Balong Paong ya. Urang karek menang berhenti setengah malauk ya. Mal balik sabaraha? Nah, ada urang pak 18 euy. 10. Ya, kita pindah ke panas-panasan. Mudah-mudahan cuaca panas tapi otak tetap dingin ya. Nanti panasnya di rumah. Ketika anda bantal, aji ele. Bang Jagung nu turu-turu aya tuh. Bareng tidak. Ini si Pade deui. Itu saya kasih jauh. Ayo atuh ka dieu saeutik mah. Moal baleg. Batur mancing mana mah ngadon nyeunan ulen. Dua, saya emang lagu Mansur, saya dua pada headset tuh. Dua, ai kasetnya pan. Ada kasetnya karena cai, basah. Kocokan ketiga, semangat terus untuk para pemancing yang ada di Pajoong. Pajoong bukan nama di Kampung Rahayu, Desa Rahayu, di Kircon tanya, Kiara Condong. Itu kangen komplek TKI 2. Indah pokoknya nama. Oh indah sekali. Daripada mancing di kali, aku dapat 2 kali. Nanti bal-baleng.
Ayo teh. Awan. Aduh. Iya, Pak Ibut ke ye, asal di terminal lebih panjang ye, but Pak ye. Mereka mana Pak? Suka bumi mana tuh Pak itu mobil itu angkot tuh Pak. Yo, pindah ke lapak 12 euy. Pindah ke mana, Pak? Bulan? Pindah lapak, jang, lain pindah kontrakan. Pindah lapak 12 berarti di dieu. Asik. Apa? Doakeun atuh kemana? Mana ini maca minimal mana atuh maca-maca buku ieu buku komik. Kumaha? Sia jadi kedi ku aing tadi wadalkeun sia da. Sia teh aing bisa ngamainan anak-anak gituan. Alah ampun. Mancing nih, jangan begurau nih, begurau. Tuh jadi aing kena menang. Da bagurau wae atuh. Pak Haji tuh. Goblok aing dihakan eta. Ah, ampun Gusti Nu Agung. Mau kira di ya, kocokan terakhir. Kocokan terakhir kita pindah lagi lapak, nggak tahu pindah kemana, ke Cianjur atau kemana. Yang jelas ini adalah suatu kebanggaan bisa ketemu dengan silaturahim dan pemancing yang ada di Pak Om, Pak Om ya. Iya, pokoknya luar biasa. Di sini mah bala-balanya kayak para ranas. Wah, mantap pisan ngeuna euy. Sampai nyangut ku bala-bala goblok. Ya, iker nyangut ya. Nih. 3. Cantik. 5. Lapak di sisi. Cau ge pangsisina masuk ngeunah, amis matang sebut pamali. Padahal mah iya. Iya, mulain. Tapak sisi yang nginum. Oh iya kopi. Ah! Ngeunah kieu kopi anjir. Saya nu ngarasa kaganean kurang nyaring kah? Berarti orang mancing sorangan. Ini kulan. Selang gitu belah gitu. Haduh, rakabat rakedah kumaha kaula ieu. Dia panan ku cacing karon cacing kulukut karon teu nyangut. Bingung teu mah hitung susah saya sudana. Rakabatar tong telel.
Nanging ari pamancing memal mundur sasiku ngejat yang beas. Pikeun ngalakukeun naon wae karesepanena jeung kahobina. Tong tereng. Da kudu digambangan teh ngeuna digambangan aja teh. Gampang teh juga telolet. Barang ieu Batra Kresna nuju sempal kapiguyon sang Raden Arjuna. Di penggar aya para buta-buta anu parantos. Nyai teu ngarencanakeun pikeun ngabanu oleh sia goblok. Ngabanu sia teh. Buta-buta ngabanu tuh jadi we paralon ji daog. Omikeun api-api maneh neuneun di ditu. Nanging rek we da karek sakali ngait atuh ayeuna hungkul. Yai! Raka Batar. Yai! Tos kekengan Yai. Tacana. Goblok Yai. Pan akang tos nyogikeun arang Yai. Kangen naon? Kayak ngabakar sia Yai. Jadi nanahaon. Mana teu kaciri? Encan kayak menjadi masih teh buahan beureun. Kumul jadi we. Teh. Ada ngibur batur mah can karuhan katarima sia teh. Ngibur diri we heula. Yai. Yai. Raka Batara tulungan Raka Batara. Cobi ke Kakang Semar Yai. Kakang Semar. Iya nun. Hari mancing makan dirinya teh aya menang jeung ele. Agan? Aduh Kakang Semar nyeri hate. Tong nyeri hate. Di dieu tereng. Wacan. Aduh. Yai, saya tanya Yai. Rupina mah teh para buta nu hoyong lauk. Mas. Rokok betoro. Saya teh dalang Jawa. Mas. Oh nganti mas kok ini korek ono apa-apa no. Aya. Lawanan mas. Nang Arjuna karo Batra Kresna nongkrong nang balong bulan bisa ngomong. Tak. Sewu kuto wis lewati. Podomoro. Tong telur. Telat ulen buat kaki ya, ngabambung kagok. Teruskan ngawayangna. Terus kan kagok tuh. Di dieu tangtosna Kurawa jeung Pandawa tiba heula silih sigeng. Hari Pandawa teh nyata disenganku 5 Pandawa nyaeta Rai Raka Pandawa teh 5an. Hiji Raden Yudhistira. Lajeng nu kadua Arya Bima, nu katilu Arjuna, nu kaopat Nakula jeung Sadewa. Sasarengan ngabring ka pamancingan ngontrek. Yai. Aduh. Umur-umuran aing karek ngahibur lauk ngawayang ya. Ngaguduk tadi dia. Hei, lauk edan. Nah, da imah tuh aslina. Ojeng.
Goblok. Ya teh. Hai guys, akhirnya pemancingan sudah selesai dan sekarang lagi penghitungan. Belum tahu siapa juaranya, yang jelas pemancingan di Pak Haji Oong sangat luar biasa. Orang-orangnya ramah-ramah, terus ala lakur, jalan lembar, bala lager. Abang Jago aja sampai di, wah suguhan tuh seberat tuh. Udah cai, udah kopi, segala macam, pokoknya nama luar biasa. Yuk terus mancing di kolamnya Pak Haji Oong, nyata di Desa Rahayu, di belakang Taman Kopo 2. Nyata di Kampung Kiara Condong. Ya, mungkin kalau dihitung saya mendapatkan 45 ekor. Tapi karena mungkin kalah ya, mual balik. Dia lah memilih wae goblok. Jadi aing kagak ngunggu sia goblok. Ya teh. Jangan lupa di-subscribe, like, and di-share, di komen di PDP General Family. Abang Jagong, ngelboka semua goblok.